meni baru tahu kalau di Bandung teh ada resto Jepang buat buka puasa yang view-nya meni bagus gini, menghadap ke kota Bandung. Atuh pantesannya pemandangannya meni halus kieu. Si restonya teh tempatnya teh ada di tower lantai 8. Geus puguh karena lokasinya teh dekat gerbang tol Pasteur, jadi nepikeun ka bandara oge di dieu meni katingali kieu, barudak. Ya Allah, tuh waduh kan ya tempat meni halus-halus teuing, barudak, bener-bener homey, cozy, pokoknya mah ngeunaheun pisan. Geus puguh mereka juga sekarang nyediain menu iftar alias menu buka puasa. Harganya teh mau 178.000 udah dapat kadaharan Jepang yang premium terus loba kieu, barudak. Komo deui si truffle gyudon ieu mah bener-bener favorit si kami pisan. Aduh kan ieu sia baru sama mentain lagi ya, bener-bener Jepang pisan sih rasana teh. Jejer lia sina teh, waduh kan. Ieu teh mendingan pisan. Nah, gening ternyata mereka juga lagi ada ngadain promo diskon 20% buat kalian yang reservasinya di H-1 ya, barudak. Terusan di koro mah tinggal disebor aja pakai aneka mocktailnya dari mereka. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor ti koro si kami dengan baik. Aduh kan, ya teh meni seger pisan. Terus sekarang mereka juga lagi ada hampers Ramadan buat babakaran gini, barudak. Geus puguh.